riting nging pasewakan busana maneka warna. Busana maneka warna, maneka warna. Ing pasewakan busana maneka warna, busana maneka warna, serba kapus pitengudian nang yang pajeraking sarwa rukma, ya sarwa. Renggeng manik narawata, narawata. Di salebeting pagelaran Jawi Karaton Nagara Purbakansana, Sang Nalendra Bibisik Purba Sakti, Temagantian Pati Purba Denta Lan Senopati, sami tungkul hamari keludat jemah dari mang sabda ajrih ningali pamor Nalendra. Watek wantos Sang Nalendra gagah sakti mandraguna, tutas tina katimulan kagagahan. Ngandika kawedaling lisan maka tentu ngandikan ibu. Anu payus dipiagul kalayan dipireus, lan Senopati yap kaharep. Sri Paduka Gusti Pupu Dening Ati, abdi Gusti nampi kana pembage kalaya nyuwun katampi sema pangabaktos kunjuk panjenengan. Ditarima pujastuti sampean kalihna ti eta tansah diajeng-ajeng aya pikersaeun naon Sri Paduka. Hehehe lah anan, tenang we Paduka, abdi Gusti nampi kana pembage kalayan ngahaturkeun sembah baktos kahunyuk panjenengan. Hak ditarima. Kahunyuk Kakang Pati. Nuhun Ki Adi, nuhun, nuhun. Ditampi kula. Kalihna ti eta, aya pikeresaeun naon ieu teh purwa panjenengan kersani malang? Tansah diajeng-ajeng Gusti, tak iya gening ay kagungan karaton sisi jalan teh. Iya. Purwa dihaturadan linggi leres. Saperkara mah hayang panggih, hayang ngobrol kieu ngarariung. Tau. Da ai anu aya patula patalina jeung kaayaan nagara mah urang teh geus rada rine. Anu demo geus rada areureun. Rada tiis. Karasana ti isili herang panon. Leres Paduka. Kadua nati eta ngahatur kenuhun Ki Adi, parantos tiasa nyaosan kana pangangkir. Leres Gusti. Sajaba nati eta kaula teh dek ngahaturkeun pangajen anu saluhur-luhurna kaki Adi, ka Senopati, ka sajumlah aplatur nagara, ogi ka sajumlah
masyarakat nagara. Anu parantos nyiri ngarojong nyingkilkan baju lengan kensakatuhu nyaita dina mangsa ngaronjatkan dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalikna keur kapentingan balarea. Di malam kalayan menta supaya dironjatkan deui dina naon rupaha pengabdian urang ka nagara jeung ka bangsa. Diestokeun paduka. Diestokeun paduka. Melihan ai masyarakat di dinya mah kulan Gusti beulah tongoheun pada larang mah parantos nganuhunkeun ku seueurna proyek ayeuna can tina air bersih. Nya kalaresan kapan lurahna teh anyar demi 2 minggu ieu nya juragan Anik nya atuh tina pangwangunan sakola-sakola SD aya teh kengeng bantosan anu parantos katingal diwangun kulan Gusti. Heeh. Atuh dina pendidikan aya sakedap dipan bade nyebar ngeunaan puad. Puad di mana? Puad teh eta sesepuh ti nya ti Siburia. Ish. Eta mah kiai atuh. Siburia Ciwidey. Ari Puad teh nya eta pendidikan anak PAUD sanes Puad. Pendidikan anak-anak usia dini. Kitu kulan Gusti parantos disebarkeun kangge piguruanna mah ka tiap-tiap kampung ngeunaan pendidikan. Da puguh nya kitu kapan ieu nagara urang teh meryogikeun sumber daya manusia nu berkualitas. Hag syukur. Kitu kulan Gusti. Sok lebar temenan upami ninggal kana sawatawis kaayaan nagara anu parantos sakieu. Hareng-hengna kulan Gusti. Pajejet ku deudeuleuan taena mah urang ngareuyeuh we. Keuneu anu parantos ruksak mah. Nya ayeuna urang omean deui. Utamina nya eta dina ngadidik marurang kalih waktos eta teh anu laras-laras kedah micinta ka lemah cai sorangan. Kitu kulan Gusti. Ya. Kahiji mencinta kana lemah cai sorangan, kaduana mencinta kana budayana sorangan. Heeh, alus. Margi katinggal aina teh barudak teh eda, kaulinan diburuan teh parantos ampir leungitan. Mode gonang, galah sasalimpetan, encerak. Iya. Ayeuna mah parantos digenti ku PS barudak teh kulan Gusti. Iya. Eta we anu apa teh si Pombob. Iya. Sareng Doraemon. Doraemon. Kitu kulan Gusti. Heeh. Sok ronjatkeun. Sajaba na ti kitu kaula teh ieu teh luar biasa meunang kabungah teh kiadi. Leres. Kulantaran si Nyai ayeuna heuda kumaha atuh kabawakeun ku anak kaula teh. Tuang putri anak kula si Nyai Dewi Mustika Dewi atawa Purbaningrum anu sasatna teh manehna mah ngulik kana ilmu bab kamanusiaan jadi kabawakeun ne kaula teh. Eukeur mah ngulik kana bab kamanusiaan da puguh si Nyai mah anak kaula da heu manusia. Malah loba lalaki nu katarik kataji ka pati-pati ka pentang asmaragama. Loba jajaka nu kaedanan. Wuh marukana ungapoe teh cing salaleber pahade-hade kanaraan. Ditabeuh we telakson teh marukana tutot. Maksudna mah meureun ngahlaran. Kitu ngana si Nyai tea atuh acuh ka lalaki teh. Ngan tina kaacuhan ieu si Nyai melang aing teh. Melang kumaha? Heuseun
sieun teu bogoh ka lalaki. Paur sieun jadi nona igun aing mah. Anak moal Gusti. Pirakeun. Anu jadi kamelang teh eta ngan deui pati-pati kaula boga minantu oge hayang ka jelema anu saluhureun kaula kakayaanana. Kitu lain pi duit aing mah. Naon sababna bisi sangsara engke ditinggalkeun paeh? Kitu budak ngan hiji-hijina. Ai jodoh mah panginten Gusti kumaha? Ceuk bogoh murang kalih we. Oh nyeta, loba teh teu nunuturkeun bogoh teh pan kaituna mah amurasut. Sabab ngan ukur samet bogoh hungkul mah wah. Hartina meureunan. Kudu geus dewasa ngaran-ngaran geus boga salaki teh nya. Kantenan, kantenan, kantenan. Tak kitu Ki Adi, malah kaula teh sok kabita ngadengekeun sejarah-sejarah nu geus kaliwat. Make jeung di nagara diayakeun pesta saemara sagala. Lamun teh masih nyai beuki dieu beuki loba nu dara ratang heueun nu bogoheun timalat ah dek di saemarakeun keun bae patih jadi jago saemara lamun teh mah ayeuna si nyai aya nu ngaharepkeun dek dipentes we tanaga jeung pikiran pikeun milih jodoh si nyai mah urang saemarakeun we wayahna maneh jadi jagona teh kira-kira na sanggup. Paduka Gusti pupu dening ati dina leresan dieu tadi oge pan bujeng hinga kapunut marganing tanaga larapati ge kasangakeun karesep teh lalajo gelut teh aing ge. Daeuh deui olahraga anu sok dilalajoan malintang titinyu jeung sepak bola iya. Persib ge pan eleh lumayan Gusti. Tilu hiji leuheung lamun saeutik elehna teh da tilu geuning. Jeung mana? Sareng Persija. Nya. Heuda biasa aing main mah eleh jeung meunang. Heuh. Leres kulan Gusti. Ngan eta we atuh da mun di kandang jeung minang teuing ge elehna deui. Nya. Gitu kagila-gila keding kulan Gusti nya bari pamaen teh meuli teteh nya padahal lamun abdi mah bangsa abdi dibeulina nya wah resep panginten Gusti nya bisa maneh nyepak bola ih kapungkur oge marukana tobros tar rambang bola teh nya ku bola sanes kaduruk ulah karep wae sia. Kitu margi latihan mah sering abdi teh nyepak pun bojo. Iya. Kitu. Tah kitu Ki Adi. Pokona lamun diparengkeun si nyai meunang jodoh wah 40 poe 40 peuting aing mah. Iya. Kitu pak pangaosan 15 peuting. Papai ku aing kiai teh kabeh. Dodog penca jeung sajabana wah sanajan aing boga anak awewe geus gede biasana pan singa Depok masuk dipake nunyunatan ya tah ieu mah dek dipake ngawinkeun ku aing si nyai teh cenah abrag-abragan dina singa Depok. Lamun bisa mah aing hayang leuwih mung singa Depok hayang singa nyaan. Gitu. Gitu kulat Gusti. Saya pisan teteh ide teh. Iya. Naha alus kumaha? Cen moal mayar panayagan singa Depok. Naha? Da panayaganana dihakan ku singa. Timalan, timalan. Lir pendra. Barang nuju raos dina rasa kabungah manah kagungan putra istri gelis kawanti-wanti
Memang ieu putri teh parantos kasohor ka mana-mana kagelisanana. Mustika Dewi atanapi Purbaningrum. Kukituna ieu utusan ti nagara astina Resi Dorna miwah sadayana para Kurawa ngaleut ngeungkeuing ngabana aleut ngumat-ngumat nyatang pina. Wireh putrana Prabu Duryodana Raden Mandrakumara katarik katajika pati-pati kapentang asmaragama ku ieu sang putri. Surak hambal-hambalan. Surak hadaya. Hadaya, hadaya. Ana dirada meta. Ana jaran medal saking kerongkeng. Pranyataanna apa? Oh, ana dayo geuning Gusti. Aya tamu paduka. Tamu ti mana? Katinggalna mah ti nagara Astina geuning aya kasepuhan Resi Drona. Yap, yap, sadiakeun di pagelaran. Tilu, pikeun tamu-tamu nuliana. Geuning naon itu teh nu disareret? Wow, kareta-kareta Gusti. Nah, mawa jampana dulu itu. Nah, honya pesta-pesta eta teh kitu. Oh. Mangga ligih. Wayahna tampi tamu bulah ditu. Sae Gusti Mang. Romio. Sampurasun angen. Rampes paman. Datang diratang ademan ewa pagulingan rana. Kedayok ingkang sampun prapta, sampun prapta. Aduh anger, semah pangabaktos itipun mang. Nampi nuhun haturan rawuh kasuan mangalingih. Tapi hatur mangalingih. Ngenakeun ieu pun anak. Tuang putra teteh laras pun anak. Aswatama ngarana. Luh bagja. Aturan rawuh sepuh. Nampi. Mangga tamu-tamu nu sapalihna supados di pagelaran tilu bae. Angger citrak situ mareksa parto marmo wirupak sadaruk citra-citraruk citra sumati jeung. Nggih. Mangga linggih di pagelaran tilu wae eta jajarkeun gotongan-gotongan emas picis kumaricing inten jumanten. Mangga. Pingah amarwata suta. Pingah amar ningali dedayo ingkang sampun prapta. Bingah amarwata suta bingah kagir.